Geus ya. Film perang. Ngan ini film perang. Main bikin video kah ngeleup film perang. Oh, edan. Ih, maka opening lah. Mantap opening. Si pembukaan. Oh, guys, balik lagi. Oh, bisa dia ngomong. Ya. Oh, orang mana? Episode baru nya, konten ya. Oh, episode 5 ya. Episode 4 jeung dia. Oh. Jeung dia deui bae. Pengen nanya ya. Oh, geura. Udah gede ngomongnya. Oh, bisa. Oh, geura. Jangan deng ieu gitu, Pak. Dalam boga duit samiliar. Nah. Nah, isuk-isuk lah. Anu mah duit dah samiliar ya. Udah nek pake naon? Tamakeun ku aing ka masjid. Anak yatim. Beli Fortuner nyen imah. Geus aing gitu doang. Beli Fortuner. Oh. Meh keneh teh tatorogna. Tatorog. Ka masjid. Geus dikumahakeun ku di masjid. Sumbang wae anak yatim we nya. Oh. Sumbangan wae 10 juta jalma. Sakumaha ieu na yeuh nanti jangkauanna sakumaha? Misal salembur, sadesa, sakecamatan ieu. Kabeh bae sarurah ka tonggoh. Sarurah. Kabeh bae tonggoh. Sadesa. Tuh. Salurah. Salurah. Oh, sadesa wae. Moga duit sakitu ngan eta tuh kumaha rupana eta. Rupana mah duit. Itu pokok pokok da luang gitu. Da mun receh mah debu. Tuh, ngan nyekel teh kumaha. Best bank kaos ieu. Ieu yo tah. Nah, nya moga duit sakitu. Nah. Oh, moal aya kapusing meureun. Itu dong kuari. Itu doang kuari katanya aneh ya boro-boro duit sakitu. 100 perak haram teu boga-boga acan. Kumaha teu pagawean hudang hees ya. Mending we hudang hees hudang hees. Eta mah nanta hees dong deung-deungeun teh ya, hees nanti peuting. Oh, hudang isuk. Tuh, hudang isuknya. Ieu mah lain tuh. Lain. Kuari bage can hees. Atuh. Aneh. Leuwih hitung hees. Ai. Kuari zaman-zaman naon we oh, tereh buahnya. Tereh naon? Tereh eueuh zaman. Oh ja. Musim bubuahan eueuh iwari mah. Oh nya. Heeh. Tahun ieu dia. Kuari. Tundun. Eueuh. Uh, tangkalna bopong. Aya tangkalna aja aya di ditu ge didukung hebat. Hobo eta kadu. Deuk itu. Tangkalna. Nyan bae teu kasorangkeun makeun kadu ka aing. Sorangkeun kumaha aing bawakeun. Sampai taruhan bola. Tuh, oh eta bisa kitu-kitu lah. Oh, piala. Aing rok taruhan bola. Bae kayak kadu. Nah, dia tuh ayangna. Dan naon teh ngahalokeun aing ngoloan eta MU eleh. Oh iya tah mah. Tayangan ngulang lain. Ti manis ya asli dia teh nobaan nobar. Oh, setiap ieu aing elehan bae tuh. Menang milihan. MU karena kadek kuari ya barakali yang menang nangga. Ya. Barca teh nya. Oh kamari eleh 4-0 eta ngawek-wek bae. Barca offense-na. Dini yakin ngawek biasa nam kana aing bu mun Madrid eleh beta dini nya isuk-isuk bengs. Geus aya eta notif WA nyingseurikeun. Ieu mah eleh Barcelona ku ieu ku Atletico 4-0. Cieum teu cieum cieum eueuh kayak di WA ge teh dicingkeun wae. Digera pemain eta nya. Mana? Atletico. Cenah teh ho eta Atletico teh kaharti komo lawan Madrid. Wow, gagah kok teh lamun ngalawan Madrid teh nya Madrid nu boloon dah aing. Rusing. Oh, kuari Madrid ya. Ya bomberna ge Mbappe tuh. Tuh lain. Ini barang nama pong. Ini ceknya garang. Ini na egois. Makin ka dieu teh dong na embung bae teh nanta sabarang Mbappe jadi dong dung eleh ieu teh eleh gagah ku Mbappe. Oh, eta. Oh, gimana gimana? Menang bola geus hese dioper hayang diucek-ucek hayang hayang kadeuleu hayang kadeuleu bisa ngalewatkeun sampai ngasupkeun teh gitu Vini mah. Hese gitu. Oh, cuma aneh eta. Padahal mah nya kan loba nu hayang loba nu nitah ngajual kan Vini dong hemaneun. Ada. Oh, maksudna Madrid na dong hemaneun teh kan Vini beh bel cek aing mah. Oh. Hidung goreng. Mau ada mau ada mah. Padahal mah eta mah diwadaan ge loba duitna. Oh, cuma mah nama hideung. Teu beunang kawadaan saeutik. Mah nama kawadaan saeutik bae langsung ku nyeun nan nyeun ieu nyeun story. Dong dong ibu-ibu we gitu lah naon naon nya oh, status oh. Komo kuari usim Facebook bro nya. Ibu-ibu hantem naon diupload bae. Oh, kreator ya. Kreator. Konten kreator aing Facebook nama kreator. Ya, terus itu di monet-monet cenah. Oh, pasti oh aing Facebook mah gitu. Can can kita main Facebook. YouTube bae hiji lah nya, hiji lah YouTube. Gaji orang mah. Gaji di Facebooknya. Gelah deh teh tuh. Sarobe eta kumaha penayangan bu apa. Dia orok peret ya anak viral. Milik bang namanya kuat milik gitu mah pong. Oh, milik. Ya berduga nih lah kieu bae lah. Tuh, YouTube YouTube baheula ya. Ya, babang nama kurang konsisten. Kadang ka kapotong ya geus nu awal-awal nya geus ribuan. Oh. Aing rep gara-gara gawe kayaknya. Terus kayak geus lalumpangan terus teh nya nama pokokna mah nan jadi teu nya penonton geus sangheuk. Terus bisa jadi oh kan subscriber 3.000 kayaknya lumayan 3.000 ya. Oh. Bisa-bisa akun baheula teh pong poho kitu nya gitulah ya aing ya. Nu lain mah nya bisaan tareret kudu ulah ulah kieu urang ya ulah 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 cacahan dong kieu kudu nu kontenan teu normal tah pong teu normal mah makanan oh ya kudu teu normal ngawadaan mukbang jeung mukbang viral tah barang dahar tang boy kumaha daharnya dahar gede duitna aing mah cupong oh ya ternyata ya aing beuteung nya. Terus aing pernah ya nya kitu. Nah, dahar beuteung seubeuh nya duit meunang borong. Aya heuh video aing pernah anu aing nanta akan milada teh samyang samyang challenge teh nya jeung bon cabe teh level level sebenarnya mah ya yang hayang viral hayang kapendak mak ieu teh ya. Emak Bandung, emak Bandung. Heeh. Ka Bandung jeung aing. Emak ieu teh, emak orang Bandung orang mana? Iya. Ieu teh nu mana ngaranna? Mana mah erot. Oh, motorna teh loba. Mah gila. Oh, urang mah gila. Nan urang Bandung eta. Oh, lain. Nya. Hayang kapendak teh aing mah. Jeung si ilu jeung aing ka Bandung. Oh, yuk. Sia hayang kapendak teh. Jadi anak buahna eh. Eta jadi mekanik na. Lah jadi purah mawaan motorna. Motor kan kencang oh. Gila mah. Oh. Jadi deh. Eta jadi jockey deh nya burungannya. Lain jadi jockey mah maju lah. Eating gara-gara meledak viral meledak doang. Naon? Eating eating meledak. Tapi aing mah karena nanti sebenarnya mah karena eta eta nu bararu eta pong nya. Teu nyaraho. Aing mah tonton tiba heula geus eta eta be. Geus Arab-Arab. Oh emang lupa sih kuari mah. Wah ican. Ya wah endorse endorse aja nih kan dia muncik dia tong PP endorse. Oh oh, bukan nyange. Ngiklankeun naon gitu nya. Ya urang Loba nu nu nga-DM aing mah loba, pong. Eta produk-produk. Oh, sian. Lumayan. Nawarkeun doang. Oh, hari dia gaji mah urang. Ih, di mana nawarkeun? Terus nawarkeun maksudna teh urang meuli. Ih, Merek potongan harga gitu lah. Mending gratis bae sih aing. Oh. Kirim bae barang nanti kudu make duit padahal mah nya. Segera anu asup laptop ya nya. Ya, diterima. Ngelip sih ya. Itu bae teu bisa ngelip, aneh aing, pong. Nah, Gara-gara aing labuh teh boh keur jeung Mas Suri. Apa eta boh. Ngelipan bae di TikTok teh ya loba nu nyawer ya. Aing pugung ibarat oge teh kana TikTok. Kurang teh kurang, pong. Pangbarasanan konten cek aing mah nya nu scroll TikTok. Nyararani ngareheulkeun. Pengen teh kapira kitu ya ngareheulkeun teh lah. Aneh-aneh bae teh ya. Aneh-aneh urang nya. Oh, kayak. Oh, Aneh-aneh. Kuduna ieu dia nenta rek teu ngeprank masyarakat. Bener. Kuari ka bale dek kuari make mic. Aing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cek teh nya. Oh. Innalillahi nah wa inna ilaihi rajiun. Cicing we dia heula nya. Oh, cek masyarakat. Sedih gitu. Oh. Cek saha nu ngumumkeun cek sawaran asing cek nya. Betul, pasti. Tiluk ngadenge. Kunaon cek cicing bae. Ceurik ieu pasti cek keluargana. Ini mah kudu ya geus. Tah kudu di heula wargana. Oh. Assalamualaikum cek nya geus innalillahi. Wah, udah tinggal. Kudu di ieu heula wargana. Nah, diomongan. Ini dia mau bunga ngeprank warga. Omongan heula gitu, aki mah bobohongan gitu. Ya, video atau kurang juga dia tuh, oh, yakin udah kan. Tah, eta nya dia di Masyarakat. Pasti eta masyarakat nu tilu kabale deh. Kabale rek nyarekanan dia. Oh, pasti yakin. Tebalan ku dia. Dia kitu aing ngomong kieu mah. Dia kabale dia. Eta mah nu adan sih. Dia teu kabale di kitu. Mun teu caricing eta kudu Oh, diomong pasti kitu. ya. Oh, benar. Kudu kitu Ya, nya. yang hideung lah sih anak. Aing ngomong mic dia kadari ieu gitu Betul. truk shotnya. Duh, busuk pangtaniin barang mah adan gitu. Tuh. Ah, tam teu ka dieu dieu. Haram ke main ML wae. Tanggung sampai Moal bisa ngalawan eta diomong kitu, pong. Pasti. Ngalamun kan. Paling ge lamun misalkan aing aya di pihak masyarakat, aing tembalan. Aing tembalan kieu. Dia wae adan mah henteu ngomen emik deh. Malah baca. Kamu main emik, muji innalillahi na teh saha nu paehna ge. Aduh. Bodoh doang mana. Ampun aing. Yakin aing pinter. Yakin enggak. Ulah bahaya. Dia jadi marpon teh. Bahaya. Tapi jojong ari daek anu nitah teh mah nya. Ya duit cenah 10 juta geura laksanakeun nya omongan urang teh ya tadi. Oh. Omongan dia masjid ngeprank masyarakat. Heeh. Di YouTube nya anu mah daek aing mah. Bayar 10 juta di donate nya. Tuh, ente ieu kan aya bisa super tank teh, pong. Jadi boga geus aktif fitur super thanks nah eta bisa na komen bisa donasi tina komen. So misalkan kieu di inya donasi nu donasi teh nya 10 juta di komen teh tah ku aing bere 10 juta geura kudu dilakukeun. Heeh. Daek aing nya. Aing ge demi opat masjid aing mah. Desa wae. Pasti di prank. Ya nah. Udah kan udah kan. Pasti prank, prank paling histeris eta. Histeris. Nya. Histeris cuy. Gitu ya. Nya, oh. Gara dia gitu. Pasti nu wani cenah. Ini nek dibawa ke mana nya gebugan deh. Hayang hiji-hiji gitu ketika ku aing diduitkeun. Betul. Katanya, Ya. oh dia sini ge pohara. Oh, geus nyari duitkeun. Iya. Geus ngajarin jeung golok urang bohong-bohong kak cenah. Ya, jeung golok bohong kak cek urang nya. Oh, geus ngarasa boga, ngarasa geus boga duit 10 juta nya. Atuh, coba urang tah. Wah nih, jadi karena boga duit 10 juta we geus jelas. Atuh, geus ngalegeg cenah Oh, pasti. Tidak. Tadi masa miliar cenah ge nya. Jelema jadi jelema hade jadi nyumbang, nyumbang ka masjid, ka anak yatim. Prank. Ieu mah boga 10 juta we nya ngeprank masyarakat. Gusti. Dipotong aing mah. Anjing halu. Oh. Jadi anjing delok ngakanan bae Mas. Ya, bu jelema cenah ge. Lolos. Lolos. Tuh ya nanti pasti selek ya aing diuknya kapok jeung bangsa nu eta ngomong oh kegoenan taropi cenah nya. Tuh. Terus selek di aing pindahnya kapok jeung bangsa eta nya. Tuh, pasti. Ngomong deui nya. Naon teh eta? Dibere naon cenah ya eta. Tuh, pasti. Ini dibere duit. Aduh, dibere duit. Orang ih atuh aing ge daek si korek nya. Oh, pasti. Daek nurutan ayo cenah nya. Karena aing minta totornya. Tuh karena aing minta totor. Tutor. Oh, di iya yang pasti disasabkeun deui bae wae. Puye bae. Pasti. Ih ku ibu mekanik na tutorial. Ada mah YouTube cek. Ya Apple jeung salah jeung masang ieu na serang. Oh, aing kayak koye. Aing jadi mekanik TikTok gua. Motor batur pakai iya belajar. Oh, kada jeung percobaan ya burungan. Oh. Ku yang diajak. Iya malah diajak kieu diajak. Iya, Erpan jeung ulah gandeng-gandeng dia nya kana orok jeung. Aing ieu ngabungkaran mesin jeung. Itu Erpan dia dia beja-bejakeun. Punyaan dibongkar mesin. Oh, oh, ya cek Erpan ya. Ya, heeh. Jadi mekanik TikTok ya. TikTok tutorial. Nah, YouTube. Hade dia ye. Nah, ya pasti malah aya nu rata bang Mas babeletik laleungit kan eta. Tuh, heeh. Ah, ini sih ge nya. Pas mesin pas dipasang we nya. Tinggal ini baut dua. Nya. Tuh. Di deuleu di luar mah geus pulih nya. Tuh. Gimana nih baut dua? Tuh, tuh. Rapna cenah bah mana? Terus tina ngetopkeun we oh moal bisa. Lain cager ka motor, lain sempet ka motor, bubar.